Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami mulkillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sarumanget kene maca sholawatna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangtarikna anggaran ini. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin rabbana innaka hamidum majid. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'amaru bil ma'ruf wa tanahau 'anil munkar hatta idza ra'aita suhan to utawa hawan muttaba wa dunyal mu'asira wa ajabu kulli dzira'i bi ra'yihi fa alaika
bi khususiyati nafsik wada angka amru awam ayuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqallah faqad fazal muttaqun. Masih kene dina niat anu sae mudah-mudahan tami-tami hidayah sareng taufik kaum urang sadaya kalawan muji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala ku ayana limpahan pirang-pirang kanikmatan anu nyayogikeun ka urang sadayana kana lahan pahala tina syukur urang sadayana kanggo milarian ridho Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana kenging pitulung Allah Subhanahu wa taala tawis urang sadaya teu putus harapan tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap shalawat sinareng salam muga dilimpahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargina, ka para sahabat, ka para tabiin, atba'it tabiin, tug dumugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sing dicatat sebagai umat Kangjeng Rasul anu satia, anu mika cinta kana sunah-sunah anjeunana. Kalayan mudah-mudahan urang sadaya ke syafaat tiasa papenak sareng mantenna Rasulullah SAW ke syafaat yaumul qiyamah amin ya rabbal alamin. Salajengna teu bosen-bosen simkuring awawadianan kana diri pribadi khususna umumna kanggo kamanfaatan anu sanes mudah-mudahan di mana urang sadaya kedah ngeheulakeun niat anu leres-leres bersih karena Allah Subhanahu wa taala dina ngajalankeun kana parentahan Allah Subhanahu wa taala dikawitan tina niat anu sae tina niat anu semata-mata teu aya paksaan teu aya paksa ibu angkat kana pangaosan dipaksa teu mamaksa ka batur teu dipaksa namun aya oge eta oge dipaksa nyaeta dipaksa ku kabutuh ka Gusti dipaksa ku maksakeun atanapi karana dipaksa ku parentah Allah teu naon ari dipaksa ku karana ku parentah Allah mah dipaksa ku Gusti Allah. Nah Allah maksa kan tenang ibu mani keneh dipaksa kana kasayan daripada ayeuna dan mani keneh dipaksa kana kehalusan daripada hidang kana kahaluan. Asa kapaksa ku Gusti Allah bios paksa ku Gusti Allah nya sabab Allah mah sifatna sifat maksa sotek bakat kunyaah nya dangke oge geus dugi mah kana pangaosan tos dugi mah kana anu tadina sumoream hoream init kana pengajian init kana kasayan tos tepi mah insyaallah lir ibarat murang kalih anu dipiwarang ibak murengkeun muriding da padahal geus 3 poe can mani teh padahal geus brus mah raos eta teh raos geus dianukan makan tenang jaba diburuhan ku inu ji gerajajan geus naon mah geus mani mah ji gerajajan geus mani ya diburuhan ongkoh bersih ongkoh gitu teh ibarat kitu deui malah mah lamun teu dicarek mah eta budak hoyong salilana dina dicai geus gerahanyat jadi tu ari tadi bung mani gitu nya tah ieu oge jalma anu berangkat kana kasayan berangkat kana pangaosan ku betahna asa dedengeun asa gantung dengeun gitu nya gantung dengeun asa can mahi wae dongkap kana pangaosan teh
tadi nama memang asa dipaksa asa geus Salasa deui, geus Senin deui, geus Rebo deui, geus Kemis deui. Tapi geus dugi mah insyaallah betah dina pangaosan mah. Tos dugi mah deuk teu betah kumaha batur ngocoblak ieu mah cicing kieu calana kieu. Nah, anu ngupingkeun madaraos nya. Aya eta oge mak nini laporan ka Pak RT cek Pak RT teh punten cenah Bu nuju teh aya Pak RT na itu ka Pak RW teu aya Pak RW na aya ka Pak Lurah bade nini deuk laporan naon ini pokokna namanya ini deuk laporan pas assalamualaikum waalaikumsalam ini ka payun ni aya naon ini teh cek Pak Lurah teh saur Pak Lurah teh ini aya naon iya nini deuk laporan naon ini bahasa penting aya nomor kosa nini teh aya nomor kosa nini nya kumaha nini eta teuing da posa di urang mana teuing da poek eta nomor kosa kumaha tanagana bedas pisan nini ge tepikeun ka naon tepikeun ka teu bisa kumaha atuh ari peuting tadi teh kabeneran di balai desa teh anu ditewak pingsan nu ditewak nama pamuda Bu kadieu eta nu ditahan di balai desa tah kadieu pamuda aya nu dikerem di desa hiji peuting tos maok buah cigana mah dausum buah ya nini ieu lain nya anu merkosa ini ditinggali ku sini teh pamuda kasep coba jangkung badak jeung kasep deui budak teh cek dina hatena eta sinini urang atuh diperkosa ku ieu mah hayang 2 kali cenah. Nah nya ieu sian ieu nini nomor kosa nini teh ieu tah ieu cenah eta kumaha karasana basa peuting pokona mah nini sok ajaran perkosa deui pokona mah bakatku katagihan. Nah gitu nya ulah ari dipaksa kana pengajian mah ibu da sok dedeyeun dari dongkap deui ibu teh kana pangaosan sok ujang deui cenah uruk deui nini nya mangga atuh nini nah kitu nya naon sababna sabab cek tadi teh ibu cek tadi teh meuni reuas mimitina mah geus geuningan ayeuna teh aya pangajian kitunya ari pas geus dirarasakeun ada tos dugi mah kana pangaosan pikiran jadi caang kabehnya geus tenang geus regreg pokona mah sabab dina pangajian dibawa lalajo dina pengajian teh ibu dina pangaosan teh ibu-ibu teh dicanak lalajo dicanak rekreasi ngan anu nyadar gitu anu teu nyadar mah asa biasa we dicanak lalajo naon Bu dina pangaosan mah dicanak lalajo ka akhirat dicanak rekreasi ka kuburan ka akhirat dicanak rekreasina ge ka surga. Nah dina pangaosan mah anu nyadar gitu oke anu teu nyadar mah biasa we teu asa ka akhirat Bu tinggal tuh di poe kiamah engke jalma nyebrang dina siratal mustaqim waktuna dihudangkeun deui ti pakuburan eta jalma nyebrang kana siratal mustaqim anu jauhna eta siratal mustaqim teh leumpang datarna 1000 tahun nanyakna 1000 tahun muduna 1000 tahun jaba poek da teu aya listrik teh aya caang naon kumaha jaba jalanna leutik leuwih leutik tibatan buuk di belah 7. Nah iya ibu aduh kumaha cenah nah kumaha cenah da poek naon atuh cenah ibu hoyong caang dina siratal mustaqim karek hayang baturara reus nah encan we nya dina siratal mustaqim caang kunaon caangna ku amal urang nah anu caralik dina pangaosan mah engke caang dina siratal mustaqim teh asal ulah ningalian wae jam we nah ieu mah karek gegek geus ningalian jam geus jam sabaraha nya cigana da moal lila teuing cigana mah ngajina ge
moal teh ka jam 4 sigana. Nah kareknya eta mah bakal poek ge teh pakaremeng-remeng. Di pakuburanna lamun karek diuk dan pengajian geus culang-cileung aya hayang balik nya ningalian wae jam culang-cileung. Tahun culang ya ibu bade nyebrang Siratal Mustaqim lamun culang-cileung bakal teu kasewat kade. Fokus ibu, fokus pangaosan mah teu kenging luak lieu kana jam. Naon margina? Margi jamnya jam eta sok dicararekan tapi da henteu iya sok disalahkeun jam sok dicarekan tapi henteu punung eta aja. Geus jam 7 deui nya. Tah, dicarekan jam ku ningali tapi eta jam mah terus we trek henteu eureun naon nyarekan urang cicing we urang mah ceuk jam teh henteu. Nah gitu. Naon bentena sareng jalmi anu taat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala deuk anu ngageunggeureukeun, deuk anu ngaledek, deuk anu ngahina, deuk anu kumaha. Terus we ngeureuyeuh ulah eleh kupanan po. Deuk aya anu moe, deuk aya anu moe, deuk eueuh nu moe, deuk anu moyan, deuk eueuh nu moyan, anger we panan poe mah terus maju. Deuk cici deuk eureun heula ceuk panan poe teh naon da eueuh nu moe pare. Teu eureun. Terus eta mah tugas ti Gusti Allah. Ayeuna cenah pangaosan deuk eureun cenah naon da musim hujan teu bisa kitu. Terus we pangaosan mah atuh henteu terus we berjalan kusabab ngemutkeun kana parentah Allah. Itu dataisna. Hujan sakali deui nah tadi teh. Jadi katagihan ke sini nih. Insyaallah. Nya kanu pangaosan mah raos. Ya. Uih tina pangaosan leungit beban akhirat. Anu nyaangan di pakuburan oge nyaeta cahaya ibadah lamun jalma tara ibadah bener poek di pakuburanna. Poek di pakuburanna. Anu caang mah anu kersa ngaos. Anu kersa ngaos caang di pakuburan. Eta ibu ari hirup di dunia ayeuna ya umur orang dugi ka maot paling lila sabaraha taun. Paling lila sabaraha taun? Nya aya anu 50 tahun nya, aya anu 40 tahun, aya anu 60 geuning nya. Aya anu 70 tahun ngantunkeun, aya 80 pangluhurna 100 atarapi 110 maot. Nya ari di kuburan sabaraha ratus tahun coba. Ya? Henteu di kuburan ya mah memeh dihudangkeun di kuburan heula. Pan di kuburan teh jadi tulang sabaraha puluh tahun tadi di kuburan. Tah sabaraha ratus tahun, aya anu tos 100 tahun, aya anu tos 200 tahun, can dihudang-hudangkeun teh. Tah can sadayana oge. Tah can aya anu tepi ka akhirat sadayana oge. Karek syarat pakuburan sadayana oge ka akhirat macan aya nu dugi sadayana oge nu tos 300 tahun, nu tos 400 tahun, bahkan nu tos 1000 tahun oge aya ibu eta lila di kuburan. Sedengkeun lamun pakuburan anak poek deuk kumaha, lamun deuk pakuburan eta cenah pan aya anu nyaangan doa lamun ngadaruakeun kitu oge. Lamun teu ngadaruakeun boro-boro ngadaruakeun atuh kare boro-boro salilana ngadoakeun kare kolot maot sabulan oge pan geus poho kana ngadoakeun ka kolot teh. Atanapi kare kolot maot salaki maot karek saminggu ge pan geus poho ngadoakeun ka salaki teh. Dan teu unggal menit, teu unggal detik ngadoa tunggal detik ngadoakeun da anu pokona mah harta anu pokok atanapi bekal anu pokok mah amal urang lain ngarep-ngarep pamere tiba lain ngarep-ngarep doa ti batur wae sok sanaos ari eta cenah anak incu
anak incu ngadoakeun amal urang eta teh amal urang sok ngadidik anak incu keur tadi keur waktu tadi di atasna dilalajokeun ka akhirat dianyangkeun mana aya dina riungan-riungan sok lalajo akhirat tetara. Jadi maksudna supaya dilalajokeun teh supaya ayeuna namahan naon kaimanan urang jadi namahan ku ayana dilalajokeun ka akhirat. Dilalajokeun ka akhirat di mana engke pamajikan jeung salaki teh bakal silih salahkeun. Bakal silih salahkeun keur waktu di alam dunya mah silih siaran, silih huapan, silih naon, silih garwan, atanapi silih pencetan, silih naon deui? Silih usapan nya, silih usapan ceuk salakina ka pamajikana bari dijemel pipina teh neng ieu kang saha kang aa bari terus kana cepilna ieu kang saha kang aa kana pangamungna ieu kang saha pandi pengeng pandi pengeng kitu. Nah di akhirat mah pas digugah di pakuburan bongan sia gitu salaki teh cek salaki ka pamajikan bongan sia cek pamajikan ka salakina bongan maneh terus teh tepikeun ka sabaraha puluh tahun kitu we terus kalaruheul pamusuh-musuh tah bongan sia. Nah cek saha teh cek salaki ka pamajikan cek pamajikan ka salaki kecuali jalma-jalma anu taat ngalaksanakeun salat nya jeung salatna teh lain ukur dina waktuna wung eta jadi salatna lain dina waktuna wung maksudna salat lain dina waktuna teh kieu geus puguh dina waktuna mah dilaksanakeun ngan ladang salat lohorna dipake ladang salat asar dipake buahna ladang salat maghrib dipake ladang salat isya dipake ladang salat subuh dipake kumaha aya kitu nu ladang salatna atanapi buah salatna henteu dipake aya nu mana beres salat lohor ngomongkeun batur eta teh salatna teu dipake teh salatna ukur dina mukena anya geus dilaan ge mukena terus we salat tak kecuali kitu hari cirina kumaha cirina jalma anu mawa salat keluar salat jadi salat dibawa keluar salat lamun keur salat urang khusyuk inget ka Gusti Allah izin ku Allah sieun ku Allah butuh ka Allah di luar salat teh kudu butuh teh ka Allah kitu maksud. Jadi lain salat wae di kebon di sawah lain maksud nama dina salat urang babacaan subhanallah walhamdulillah subhanallah wal azim wa bihamdi rabbik bili warhamni wajbun warzuqni dina salat urang ngadoa dina salat urang maca Fatihah dina salat urang maca Quran dina salat urang maca sholawat dina salat urang maca assalamualaikum. Nah di luar salat ya kitu di luar salat ge maca sabda teu kudu di jero salat wae maca sholawat teh teu kudu di jero salat wae maca Quran teh kitu di atawisna. Jadi ketika nanya Allahu Akbar ketika mudun eta para sahabat gitu para sahabat sahabat kanjeng Rasulullah SAW upami menak halodo upami menak ngiji subhanallah upami menak halodo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu Akbar walillahil hamd Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah
walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Eta cenah lamun aya nu takbir teh cenah nu hiru nu paeh sok harilup deui cenah sok harudang hate sia nu paeh tah hirupkeun. Dihudangkeun. Nah paeh kumaha? Nah paeh kumaha? Ieu halodo. Halodo ieu. Halodo ari halodo kudu nyetel dangdut satarikna. Iya. Para sahabat upami halodo, hayu cenah urang istisqa cenah ieu. Urang ari breng teh istisqa nu dibaca naon? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Halodo geus ampir deuk sabulan can anu takbir hiji-hiji acan. Teu areling gua. Ama nya kitunya jadi sahari deui ya sahari para sahabat upami menak halodo maca takbir ibu teu kudu aya gerahana wae musibah tuh musibah naon urang teh deuk pepelakan batur anehna teh deui amun di batur mah ayeuna teh ngecrek ibu anehna teh leres kitu nah ujang cenah da di ayeuna teh di Bandung mah meuni ngecrek ditingali ku sim kuring di Masjid Bandung da sing horeng urang dieu teh ngalarabring anu samobil nu 2 mobil ka masjid di Bandung anu nah ari masjid di lemur sorangan heueuh paingan ngecrekna di Bandung ditinggalin salat maghrib berjamaah di Bandung ditingali salat isya berjamaah di Bandung ditingali salat subuh beres di Bandung komo di Ajabar ka sededet nya ngecrek eta ka banjir toh nah ari di lemur sorangan nah ka maghrib nah iya dia ka maghrib oge can bubaran nu ti masjid mah can waka asup maghrib ge pan eta da can balubar anu ti jarero can kaluar mah can arara dar teh sami ngus eta nu ngal dinten aya nu ngal poe aya nu ngal minggu naon jumaah can komat mah da can ararasup atuh nya ngong teh adan kare kacarai ngalulisik jumaah teh iya peringatan ti Allah Subhanahu wa taala anu hak disampaikeun nyaeta da karasa ku sararea ari majar maneh teh na Gusti Allah teh cenah nah Gusti Allah teh ari dibatur meuni ngecrek ari di urang mikir saeutik atuh nya kudu kumaha leres kitu nah ulah jika di luar negeri aya nu takbir teh kieu we calangap lain nurutan Allahu akbar Allah we kieu lain diturutan nu takbir oge nya anu adan lain dijawab di luar negeri tama nah jadi nya moal ayeuna moal dugikeun ka moal dugikeun ka lepat janji Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah Subhanahu wa taala kerjama anu nyieun kasayan kitu nya, nyieun kasayan. Contona jalma di mana jalma geus loba nu kabareurangan. Ya. Di mana jalma loba subuhna anu kabeurangan jeung magribna kaburitan. Geus deuk isya karek salat magrib. Nya tos di mana heula atuh. Nah. Jadi ngong adan magrib teh masih keneh di Bagenit. Ngong adan magrib masih keneh di Alfa.
di Alfa sakitu geus di bejaan anu sok ararasup kadinya mah pana tulisan open nya dek asup cek bapana tong asup kadinya eta tulisan open nu geus open open ari torojo teh urang negro hidung teh ti jero kaluar ti jero Alfa kaluar alah paingan meni hidung kitu tutung eta di open terjadi asup ke Alfa nage da sieun tutung nya ari eta mah nya di open ari hek teh digeneng ku pamajikan ari pamajikanna rada bodas ibu tos ngopen saroge nya aing nya ke ibu upami menakan jalmi anu renghek teh eta tos diopen mineng ka Alfa eta nya maghrib ngong adan maghrib masih kene di pasar masih kene di kebon cik dek jam sabaraha salat maghribna nah balik di kebon kayak kaburu atuh setengah jam kemudian nah iya lah kan atuh da can da taraung poe da kali-kali heug di hampura ngan iya teu ka mana aya di imah adan kadenge komat kadenge batur kalaluar ti masjid taswiri dan tas salat maghrib ieu karek salat maghrib ieu ta eta akibat halodo teh akibatna halodo teh maghribna loba kaburitang kapeutingan salat maghribna subuhna kaberangan da subuhna kaberangan eta teh di luar negeri di urang mah moal aya nu ngaku atuh ibu daeraheun coba lamun ieu salemur hitung anu kaberanganna aya sabaraha hiji sararea cenah nah iya akibat naon akibat eueuh anu biasa nama cenah ujang sok aya nu tarhim kadenge lamun subuh teh aya nama eueuh nu tarhim cenah subuh teh maneh tarhim atuh aya nu tarhimna geus maot aya nu tarhimna geus ngantunkeun mah eueuh nu tarhimna oge nah generasi anu tukang tarhim eueuh ibu lamun generasi tukang nguseup loba ayeuna teh bring ka mana ari tarhim teh eta teh mancing atanapi nguseup atanapi nunggu-nunggu rahmat Allah nunggu rezeki ti Gusti Allah ari ieu mancing naon upana ge ku siraru tarhim anu kudu leuwih ti anu keur umum eta kepentingan umum cur cai hujan sok ibu upami gugah wengi alhamdulillah sing kuring geus sabulan pengen jam 3 teh hudang geus sabulan aya sabulan ka dieu sabulan jam 3 teh hudang sing kuring deki molor deui we nyalain keberangan sebut nah sok hudang hari jam 3 nah jam 2 hudang ya kieu sare deui nah gitu iya ibu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu ummati moal eureun umat kaula bihairin aya dina kaalusan aya dina kaberuntungan malam yuakhiru salagi teu ngahirkeun al maghriba kana salat maghrib wa malam yuakhiru salagi teu ngahirkeun asubah kana salat subuh diakhirkeun salat subuh angke itu saya di atasna sementara jalma anu sok ngahir salat eta di kuburanna teh poek ibu dina siratal mustaqimna oge poek aya eta oge ibu
anu lempang dina siratal mustaqim teh lempang nate aya anu sabulan karek nepi aya anu iya anu 3000 tahun 3000 tahun karek nepi aya anu 3000 tahun karek nepi nu mana 3000 tahun karek nepi eta anu tingali we keur waktu di alam dunyana kitingali we keur waktu di alam dunyana sakitu karpet dihareupeun teu daek nincak gitu nya cek karpet teh ari da aing teh lain cucuk cenah cek karpet eta tara kama nu tara kama sigit teh ibu nu tara kama sih aya eta oge anu sajam karek nepi aya anu sakicep sat batur mah 3000 tahun ieu mah sakicep anu mana eta anu memeh adan memeh asup kana waktu lohor memeh asup kana waktu asar memeh asup kana waktu maghrib memeh asup kana waktu isya atau memeh asup kana waktu subuh eta geus boga wudu jadi geus boga wudu sameme datang waktu geus boga wudu geus nu ngadagoan nah mamah meuni wudu wah kieu ngadagoan lohor we mamah meuni wudu wayah kieu ngadagoan asar mamah wudu wayah kieu dalami keneh ka mah ngadagoan eta anu sok ngadagoan waktu intidorus salat anu sok ngadagoan waktu ku wuduna geus boga wudu ngadagoan adan kitu nya sok eta ibu sok ngadagoan maghrib tara sok ngajajentul we ngadagoan maghrib deuk ari bulan puah deuk naon deuk salat deuk naon deuk nyatu teman nah kan bae eta oge da wajib eta oge nya wajib eta oge naon sababna sabab ngagancang-gancang kana takjil atau bulan puasa ngagancang-gancang kana puasa dina bulan puasa eta hukumna sunat ngan sahurna kudu diakhirkeun kayak geus 5 menit deui ka imsak misalna 5 menit deui ka imsak karek dararahar taruang ieu mah 2 jam deui ka imsak geus dahar atuh lapar deui nya anu kumaha cenah upami tos imsak waktos barantos isak naon imsak nah nginum atau nyikat gigi kenging tos imsak mah tacan adan nginum ngan ulah tuang da tuang mah bakal lami waktosna 10 menit eta teh satacan adan imsak teh sunah nya jadi imsak nah imsak teh teu naon siap-siap imsak teh gitu siap-siap gitu ya Islam ya kumargi bulan puasana kirang langkung 70 poe deui 70 poe deui bukan bulan puasa teh ya bieung kaumuran nah gitu angkewe cenah deuk ngadagoan bulan puasa deuk eling teh deuk ka masjid teh nya anu tara ka masjid ge da bulan puasa mah ngadadak manto ka masjid atuh kaburu mau ciri jalma anu pegat putus cinta jeung Gusti Allah anu kumaha ngadagoan bulan hareup deuk insap teh deuk naon deuk ka masjid teh deuk ngaji teh ngadagoan ke bulan hareup nah gitu eta teh jalma anu ngadagoan bulan hareup deuk kewe pangaosan teh bulan hareup deuk kana pangaosan ayeuna mah hoream keneh teh eta teh putus cintana ka Gusti Allah komo nu kieu mah kewe urang mah tobat teh geus huisan kaburu modar gitu berupae atuh Bu da tobat mah kudu diheula kudu guragiru ibu kudu guragiru tobat mah atanapi nah ada syaratna ge babari tinggal ulah malikan enggak syaratna tobat we tahu tinggal ulah balik deui kana kalakuan anu geus digawe gitu tobat mah
Jeung nomor kaduana kudu haneueul. Kudu haneueul, kaduana haneueul. Anu katiluna ningkatkeun amal. Aya anu katujuhna naon? Kudu proses taubat teh ibu ciri jalma anu ditarima taubatna ku Gusti Allah ya. Ciri jalma anu ditarima taubatna ku Gusti Allah kahiji daek diuk dina pangaosan pengajian gitu kahiji tah ciri jalma tobatna ditarima ku Gusti Allah. Anu kadua manehana ciri jalma tobatna ditarima ku Allah nyaeta anu kadua osok nyaeta daek ngaganti babaturan nu kadua ayat 7 ieu ciri jalma anu ditarima tobatna ku Gusti Allah nyaeta ngaganti babaturanana ku babaturan anu ngeling anu cinta anu deukeut ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi Musa alaihi salam nyaur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi wadatu ani alamu man tuhibbuhu min ibadika. Gusti Gusti kumaha carana gitu nya. Kumaha carana abdi mika cinta ka Gusti. Nah gitu, mika cinta ka Gusti, gitulah ngaran lempengnya. Saur Nabi Musa kumaha carana abdi mika cinta ka Gusti. Kumaha carana abdi caket sareng Gusti gitu. Maka saur Allah, "Idza ra'aita abdi," di mana Musa, di mana anjeun ningali kahiji jalma anu daek ibadah tah maka kaulang izin kaula ridho kaulang izinan ka anjeun kudu nyamperkeun ka eta jalma. Jadi lamun urang daek nyamperkeun kanu ahli ibadah eta ciri jalma ditarima tobat ku Gusti Allah gitu. Ngan kade bisi jelema teh eling disamper jelema teh eling disamperkeun ka eta berani nanggung dosana teu. Nah ya wa ana abghaduhu saur Allah, ulah coba-coba nyamperkeun ka jelema anu dipika benci ku Gusti Allah. Nu mana nyaeta jalma anu sok ngaleungit kana nikmat ti Gusti Allah. Eta anu dibenci ku Allah. Nyaeta jalma anu sok ngaleungit kana kanikmatan kana rezeki ti Gusti Allah. Eta nu mana bahasana teh ngaleungit teh kitu ngaleungit Allah ada kudu dahar tah ngaleungit tah Allah ari sia dahar di mana itu atuh cenah syariat jurig siapa? Ari syariat teh ti Allah teh. Nya kitu nya. Jadi Allah pada kudu dahar atuh. Nah kitu nya eta teh wa ana abghadu sareng Allah. Bahasa paling ketika benci ku Gusti Allah. Ngan nomor duakeun Gusti Allah. Hari barang hakan di mana? Naon sababna? Sabab kieu Bu, Allah mah teu dahar oge sanggupeun ngawaregeun ka jelema. Sanajan jelema teu dahar. Gitu. Sakali deui Allah kawasa ngawaregeun ka jelema anu teu dahar. Kumaha? Engke saur dina hadis Abu Umamah diuningakeun Kangjeng Rasulullah SAW ngarawuh kieu. Engke di akhir zaman manusia eta alam dunia ieu bakal hese dahareun jeung hese cai hujan ge hese. Hujan ge kurang. Ti geus sabaraha taun urang pernah aya tahun itu kurang, tahun ieu kurang.
Nah, melak ieu salah, melak ieu salah. Nah, engke di akhir zaman da urang kudu persiapan teh ayeuna lain persiapan nyadiakeun hakaaneun. Nah, sababna ya persiapan keur menuju karena sagala eueuh. Ayeuna deuk aya dahareun kumaha da hujan ge eueuh. Nu ekspor nu impor ayeuna anu impor ari impor teh ibu kieu batur ngecelokeun ka urang gitu. Ngecelokeun ka urang lewat pamarentah disebutna impor. Lamun paraginaheun cai disebutna kompor gitu. Nya lamun cairna dihareupeun teh ngaranna. Dah impor atuh ari moal poe teuing mah impor dah batur oge dah aya batasna. Mangka ieu tahun-tahun ayeuna aya bantuan ti pamarentah naon disebutna teh El Nino. Ayeuna geus cair ibu tah. Cair ayeuna El Nino. Jadi bantuan berupa artos seurna sekian juta, sekian 18 juta ibu. 18 juta 18 juta kirang. Nah, 18 juta kanggo saieu, kanggo sagrup, kanggo sa desa. Berarti dibagi sa desa sabaraha ewangnya. Kan bae sabaraha ewang penting ajengan panggedena lah. Keur nyaeta keur dana halodo. Dana keur bantuan peda halodo udah mah cukup ku sakitu atuh ibu. Mah cukup ku sakitu tanpa menang kekuatan ti Gusti Allah. Tanpa aya kekuatan, tanpa pitulung Allah mah cukup ku sakitu. Nah, sabenerna kieu Allah kawasa masihan rizki. Sekali deui. Allah kawasa masihan rizki ka manusia sok sanaos lain lewat cai hujan. Sok sanajan lain lewat cai hujan. Lewat naon atuh cenah? Teu lewat naon oge tiasa Allah mah. Nah, iya ibu ulah pedah teboga hujan hayo kurang iman teh ka Allah teh gitu ya. Sing yakin ka Allah kumaha? Saur Kanjeng Rasul engke di akhir zaman bakal sagala kurang. Bahkan langit oge geus hore lamun cek bahasa Sunda rada kasar saeutik geus horeameun ngahujanana. Langit oge geus boseneun hujan gitu. Bumi naon taneuh oge geus horeameun ayeuna teh geus jenuh dipelakan ieu kalah rengeng dipelakan ieu ka kitu nya. Kalah hame dipelakan ieu keong dipelakan ieu hama we beuri teh singgal lulutuk segede bal-bal liter. Nah, dina mangsa eta Allah Subhanahu wa ta'ala saur Kangjeng Rasul dahareun manusia ngan cukup waregna teh ku zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, gitu sabira pangaosan, dikir, tasbih, istighfar, dina baca sholawat, pangaosan deui, dikir deui. Dua poe dua peuting simkuring teu dahar kuat. Nginum kopi we terus. Ngan beres dua poe balik ka imah beak dua piring dahar. Tah. Mamayu pohot sandahar dua poe pohot teu dah. Terus saya ngarokok ngopi subhanallah alhamdulillah wala ilaha kuat ngan balik ka imah langsung minum obat promah beak dua. Nah gitu tenan naon da aya engke di akhir zaman mah sararea ibu ieu mempersiapkeun kumaha cenah anak urang incu urang engke lamun eueuh mah kalalaparan moal asal ti ayeuna papagahan cenah daek dikir tuh moal kalaparan sote anu tara dikir kalaparan eta mah ingetna kana hakadeun wae atuh
ingetna kana dahareun geuningan kamari lamun jalma pagaweanana dahar di akhiratna bakal lapar. Laras kitu? Laras? Lamun jalma pagaweanana dahar keur waktu dalamnya sapoe sabaraha kali? 2 kali, sapoe tilu kali atau sampai 2 kali sarapan kebiasaan jeung dahar, sore dahar deui jeung jajan segala rupa digabres, terojo tukang cimol, seblak, naon segala rupa tukang dahar lama di akhirat teh di kuburan di akhirat teh bakalah sabenerna mah moal jaga-jaga teuing. Moal jaga-jaga teuing. Jelema di kotana tukang jajan datang ka lembur eueuh warung. Da kakarapekan sigana naon atuh. Lamun lain ku dikir ditunyelna. Lamun lain ku sholawat, lamun lain dek minta tulung ka sah, da puguh eueuh warung. Maksudna warung aya, eueuh naon? Tari gitu. Itu dia tulisna. Di lembur, di kota misalnya tukang jajan, di luar negeri tukang jajan, gitunya. Tuangan teh sekali roti, tiluhur roti, tihanap roti, di tengah-tengah daun wareng, udah sepongbong. Naon dah hejo atuh geuningan. Tengah-tengah naon? Bokor, saladah bokor, tiluhur roti, tihanap roti, di tengah-tengah nya daging meri. Daging naon atuh? Nah, dahar, naon ngaranna eta teh? Naon? Teu apa dah, dasar orang kampung, teu apa. Naon ngamina teh? Sare sambar geura. Gitu teh. Tiluhur roti, tihanap roti, di tengah-tengah daging jeung dangdaunan. Naon ngaranna? Eta ger. Nya, naon ngaranna teh? Naon ngaranna teh? Ku sabab tukang jajan hari di lembur pada teu aya nu kitu. Jadi hayang ngasaan ye. Hayang sami ngusakali perbo wungkul hari Kamis dahar naon. Nah, jadi diganti meureun tiluhur opak, di tengah opak. Tengah-tengah gehu. Nah, ada babari ari nyarios cumarios cacarios di payunan ibu-ibu babari tinggal pidato dahareun rame langsung. Nah, jatan persiapan di ayeuna kene. Naon anu pantes kurang di aoskeun lamun urang hayang tenang hate, hayang wareg ieu. Hayang wareg, kedah ngaos surat Yasin, wareg. Saha jalma anu maca saur Kanjeng Rasul, saur Kanjeng Rasulullah SAW, saha jalma anu hayang wareg tanpa dahar baca Yasin. Nya teu kudu dahar. Yasin dibaca Yasin. Sok sanajan teu dahar bakal wareg maca Yasin ya sok. Anger we teu dahar mah bakal lapar masing maca Yasin. Geus pernah bisa maca Yasin. Teu paingan ngomong kitu atuh sia. Anger we teu dahar mah cenah da lapar masing maca Yasin oge bisa teu maneh. Teu paingan ngomong kitu. Da ieu mah saur Kanjeng Nabi. Saur Kanjeng Nabi kadaharan umat kaula di akhir zaman dina waktu keur geus kalaparan, geus lalapar nyaeta geus lalapar geus eueuhna naon eueuh dahareun nyaeta iwati wiridan zikir kapungkur nuju zaman goromolan nuju zaman werit nuju zaman kalaparan kapungkur wiridan. Nah dibere kasugihan poho deui ayeuna teh dibere we bareunghar para roho eueuh di unggal imah wiridan di masjid kitu oge teuing. Nah subhanallah la yamuqaddu wa la yablu wasifuna sifatu ari ajengan pan sok bari peureum wirina subhanallah 33 kali alhamdulillah pas beuntak we sasaha. Nah sakti ajengan bisa
pas beunta teh geus saha. Tah iya ari keur mimiti wiridan mah astagfirullahaladzim loba keneh jelema. Nah ari pas beres Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu bentar longkong geus saha. Nah jadi saur Kanjeng Nabi Musa teh kumaha? Saur Kanjeng Nabi Musa kumaha? Hah? Saur Kanjeng Nabi Musa nya saur Kanjeng Nabi Musa jalma tukang saur Allah ka Kanjeng Nabi Musa jalma anu tara dikir gitu. Jalma anu tara dikir eta moal katingali ku jalma anu sok moal katingali ku moal babarengan salilana gitunya. Moal bisa babarengan salilana ya di dunya sumawana dia sumawana di akhirat. Saha jalma anu osok dikir jeung nu tara di anu osok istighfar jeung nu tara anu sok maca selawat jeung nu tara maca salat. Moal bisa babarengan. Moal bisa babarengan. Mesing kalaku maha mika hayang ka hiji awewe anu soleha ari tara si beungeut bakal bisa mah. Meni hayang meni urang teh hayang eta hayang boga hayang minantu teh hayang ka eta hayang ka awewe eta budak ajengan tah hayang tah ari urang tara salat moal bisa di dunya sumawana di ahe moal ngahiji minyak cai jeung minyak sok ajaran kebalik ti dieu naon nah iya naon sababna anu tara dikir nu tara istighfar tara maca shalawat eta teuas hatena ari anu teuas jeung nu himpu bakal bisa ngahiji mah ajaran batu alungkeun kana taneuh anggar batu-batu taneuh tah moal bisa ngahiji. Nah gitu guys. Jadi saya deh sambungan anak karena pangosan anu bade diuningakeun nyaeta supados urang teh tiasa nyambung perkara dunya teh jeung akhirat teh lain jaga lain engke ibu akhirat teh lain engke we akhirat mah bihung sabaratus tahun sanes. Akhirat teh nya eta ibaratkeun ayeuna lamun ceuk bahasa komputerna mah jejak digi rekam jejak lamun ceuk bahasa komputerna mah katana pe ceuk bahasa ayeuna mah rekam jejak. Naon rekam jejak teh engke teh kumaha urang ayeuna gitu. Engke teh kumaha urang ayeuna lain kumaha engke we lain. Nah kumaha engke we ulah tapi engke kumaha disebutna teh rekam je ti ayeuna urang persiapkeun iman, persiapkeun ilmu, persiapkeun ngumpulkeun kakuatan iman, ngumpulkeun kekuatan kanggo menghadapi masa anu lain nama beuki dieu lain nama halus ibu zaman teh beuki dieu teh lain beuki halus. Tah anu ayeuna bisa guda gidik dan mah bakal pengkor bakal pengke anu ayeuna bisa guda gidik teh nyang ge mah bisa ka mah persiapkeun ti ayeuna supados henteu naon supados engke henteu katalang sara engke na pisan supados teu tigubrus kana jurang dina jabatan teh kana cukang sirotol mustaqim. Ibu atos
memeh datang waktu sholat, ibu geus ini kacai wudu, mama deka mana? Dacan lohor, wudu we ngadaguan, entos kitu tacan, sok kitu tacan unggal poe. Can tara. Ya mudah-mudahan atuh ayeuna samemeh asar unggal poe ieu samemeh asar we abdi mah bari pangaos sing dicatet ku Allah. Nya lamun eta mah osok eta oge ibi mah encan waktuna oge geus datang pangheulana naon eta PKH. Ari panggesekeun, ari pas digesek teh can ayaan ibu balik deui. Eta mah pangheulana ari kanu kitu patut mah. Nya digesek we terus gesek. Eueuh can aya. Eta mah batur ibu anu kitu teh. Batur orang luar negeri. Ari kana ari kana nu karar itu mah sok pangheulana. Nah ari kana parentah Allah henteu geragi giru tah ieu ibu pelanggaran teh pelanggaran teh disebutna teh sanes upami eta mah mindset disebut mindset mindsetna kudu tepi memehin kudu tepi memehin kumaha cek persiapan orang kanggo kapayuna. Jadi mempersiapkeunna kahiji ya persiapan. Kahiji orang mempersiapkeun nguatan memperkuat keimanan kunaon kumas masjid lain Al-Jabar anu dipinuhan teh. Masjid ini ya di lemur. Ari ka Al-Jabar sabaraha ibu ongkosna wae ge sim kuring mah can pernah teh ka Al-Jabar teh paling anda can pernah mah tuh can pernah mayar gitu asup jadi iya masih di lemur aya nu ka Palestina free Palestine ka mana jauh-jauh ke Palestina. Iya pengajian di lemur sorangan ungahan naras itu ari demo mah jeung free Palestine ta geuleuh ka Israel teh. Nah ari ka masjid nah henteu majar teh deuk ka mana deuk ka Palestina. Masjid dina bulu panon. Dawuhan Rasulullah SAW sanyana surga jeung neraka eta aya dina dua dampal suku. Maksudna aya dina dampal suku teh nyaeta ngalengkahna kudu memeh ngalengkah teh gitunya kudu ditangtukeun heula apakah jalan anu deuk ditinca ku urang teh nyalametkeun atanapi bentukna teh kasayan atanapi nyilakakeun gitu. Nah ku hal eta pisan kahiji bakal diperhitungkeun teh bakal ditanya suku teh maneh teh ya suku deuk ditanya ya memeh ditanya di kuburan suku deuk ditanya heula di dunya bios eta romeheun ditanya deuk nanya suku wiosnya suku nu ngajawabna tapi suku ya lain sungut jempewe sungut mah heula suku ngajawab loba mana ngalengkah ka masjid jeung ka warung suku nu ngajawabna sungut nya suku nu ngajawabna sakali deui loba mana ngalengkah kana pengajian jeung ka pasar cek suku teh cek suku ari sungut mah da ngabohong jalan malam loba sungut ngabohong eta sok tukang ngabohong loba sungut
Sebutna. Jadi suku nu ngajawabna engke di akhirat teh anu ngajawab teh suku. Wat disebutna teh naon? Al yauma nakhtimu ala afwahihim. Poe eta teh dikunci sungutna. Sungut maranehna teh dikunci. Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tidak bakal ditanya. Suku eta suku teh loba dilengkahkeun, loba mana ngalengkah kana silaturahmi jeung kana nguseup. Gitu. Loba mana ngalengkah kana silaturahmi jeung ngalengkah kana ngalengkah ka WC. Loba ka pangisingan. Nah, jadi ari ka WC dek silaturahmi lain. Dek naon? Dek naon eta dek nabung meureun. Nah, dek jeung celengan. Nah, jadi sampean eta ditanya ke waktu di alam dunia ge kudu ditanya. Panangan, socana, cepilna, tanya ku urang. Anu ditanya naon? Loba mana eta ceuli dipake ngadengikeun sora ti masjid jeung sora ti anu dagang nguriling teh geuningan. Jeung sora ti tukang kiridit. Eta ari sora es krim mah kuat ka rancung ceuli teh tah. Roti tasjid jabarot TJRT roti panas naon roti panas da make tasjid rotna teh roti panas panas haneut panas geus tiis meureun ari kana nu dagang mah kuat karancung ceuli teh da kana pengajian mah ampil di kana pengajian mah da teu didengekeun nah soca ponnya kitu deui lain ditinggalikeun kana nah gitu lisana oge nah gitu jadi persiapkeun ku urang ti ayeuna persiapkeun perkuat iman urang Islam urang sadaya ti ayeuna bahkan anak incu urang ti ayeuna nyaeta perjalanan ka masjid sabab saur kanjeng Rasul benteng keimanan nomor hiji nyaeta nya kade ibu hoyong anak incu kuat iman bentengna keimanan teh nomor hiji teh masjid kade nya adana pikir ngukur kasolehan hiji amat tinggali masjid tinggali budak kurang geus ka masjid tara gitu eta kan saur kanjeng Rasul al masjidu hisnul iman la masjidun usisa ala taqwa min awal yaumin ahaqqu min awal yaumin antaquma fi di mana masjid eta jangan dipandang sebelah mata pecong jangan memandang masjid itu sebelah mata pecak meureun banyak ieu jadi maksudna sebelah mata teh jadi ulah asa butuh asa teu da geus paeh mah digotong ka mana ya geus paeh mah digotong ka masjid tara oge nya anu ya ke masjid ieu mah kumaha budak wae budak lamun init ka masjid dicarekan ulah ka masjid kade lamun aya kolot anu sok nyarekan budakna ka masjid teh eta turunan Israel nya turunan Israel turunan Yahudi mah pangteresepna teh nyaeta program Yahudi pangteresepna lamun loba barudak di masjid besi jadi generasi masjid teh disebut teh tak lamun aya jelema galak
di kabudak di masjid eta kapi kumaha kasih setan nyahu. Ya. Nah gitu nya. Sakali deui. Lamun aya kolot ya deuk saha we ya mah. Lamun aya kolot deuk kumisan deuk henteu. Kolot nama. Teresepeun barudak arasum ka masjid ta eta teh kapi lanceukna kapi adina si setan nyahu teh. Si setan nyahu teh raja eta pamimpin Yahudi Israel. Nya dibom ibu. Barudak keur ngaran haji dibom di Israel. Nya sok ayeuna generasi 5 tahun ka hareup 10 tahun ka hareup sada barudak atuh. Anu bakal mesian masjid sedangkan ayeuna misalna ku si setan nyaho dibuburak. Nah iya tentang masjid eta. Ayeuna moal aya perang di Israel jeung Palestina ibu eta merebutkeun naon? Lahan masjid. Cek si Yahudi ulah ka mararasigit, urang Palestina maksa hayang ka masjid. Nah gitu. Lain perebutkeun lahan. Jadi saya deui marebutkeun masjid eta. Marebutkeun masjid. Nah, cara marebutkeun masjid kumaha? Nya batur mah ibu mempertahankan masjid cek urang Palestina aing mah maning keneh pae di dia daripada masjid daripada ulah ka masjid daripada masjid dijieun tempat teu pararu teu baleng mah dibom masjid tuh ari cigana lamun jelema lemah imana mah jelema imah udang itu masjid dibom keun bae dibom mah cigana eta cigana cik lamun anak urang incu urang dulur urang jang itu masjid dibom keun bae we majar maneh teh kali cik lamun anak urang nu kitu lemah imana teh ieu mah kumaha masjid dibom hare-hare batur mah wari pae ngabelaan masjid batur mah ieu mah nah bapana bet teu ka masjid sieun anu ngabom udah di Israel. Nah nu kahiji persiapkeun anu kadua nya eta wios ieu 3 menit deui 4 menit deui wios we raos ngadengkeun keun we anu kadua nya eta anu kudu dipersiapkeun urang mempersiapkeun teh ku Al-Qur'an ulah jauh jeung Al-Qur'an tadi ulah jauh jeung masjid cenah ayeuna ulah jauh jeung Al-Qur'an. Nah ayeuna fakta berbicara survei membuktikan aya teu ada aya teu tinggal ibu ka dieu ieu survei membuktikan nya jalema ayeuna jauh jeung Quran jauh jeung HP deket jeung Quran deket jeung HP lamun udang sare nu di tangan Quran HP nya keur masak mawa Quran mawa HP ka kebon ngalacengek mawa Quran mawa HP nya ari majar maneh teh dadina HP-na ge aya Quran bisaan masa gitu. Nah jadi sakade ieu fakta ibu ayeuna tah mempersiapkeun kahiji ulah jauh jeung masjid kadua ulah jauh jeung Al-Qur'an katilu sim kuring 6 tahun ibu ngajar di SMK 6 tahun di SMP 2 tahun kabur corona kamari teh eta anu diprogramkeun dia mah anu diprogramkeun eta kahiji kumaha carana supaya barudak teu jauh jeung masjid kadua kumaha carana supaya barudak mengenal Al-Qur'an eta anu programkeun teh sebagai pembimbing di sakola teh di sakola teh nya dibimbing kumaha supaya barudak ulah jauh jeung Al-Qur'an. Nu katilu ya anu katilu ya. Anu katilu keur mempersiapkeun teh nah cenah bentuk kana pepelakan. Keula anu katilu saur Kangjeng Rasul ya. Anu katilu kudu dipersiapkeun teh keur kahareupeun teh nyaeta zikir.
dikir babacaan atau wiridan atau nabi sholat atau nabi babacaan gitu wiridan itu ulah sakalian aya nu kasurupan belenyeng neneangan ajengan baca ku sorangan nya ieu mah budak ceurik terepe-repe bapana teh neneangan ajengan Pak Ustad itu budak terepe-repe sia nyeun teh teu tanggung jawab atuh ari nyieun bisa nyieun budak kudu tanggung jawab jeung kasurupanana ieu mah nyieun kaya ceuk ajengan teh aing mah teu ngilu-ngiluan lain pangbaca teh tadi ajar baca teh ayeuna kulhu tilukul disebutna teh trikul tilukul naon kulhu kul a'udzu birafalaq kul a'udzu birabbin nas tiupkeun kana beungeut budak tilu kali kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan tilu kali teras eta teh tilu kali teh sarua jeung satamatan Al-Qur'an terus kul a'udzu birafalaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati wa min syarri hasidin tilu kali terus kul a'udzu binas tilu kali tiupkeun kana beungeut budak sok tiupkeun kana beungeut budak ditiupkeun ngan ulah tarik teuing komo bari bersin mah ulah dibura teu naon siga tangan kantos simkuring dibura we ku simkuring ku cai baca heula eta bura we ku cai jempe langsung da siun meureun ruas ari isukna teh dipariksa budakna teh ka dokter kunaon Pak panyawatna sawan cenah dibura kana dibura keun nya da eta tilu perkara anu bakal jadi bekal keur bujang-bujang ieu bujang-bujang engke dina waktu keur sagala kudu kasahanya minta tulung engke bakal nyapaatan Al-Qur'an masjid jeung babacaan anu sok ajeng wiridan dikir anu sok dibaca ku urang kitu rekaman berarti urang teh kudu geus ningalkeun tah kudu geus ningalkeun naon ayo berarti urang teh kudu geus ningalkeun naon lamun anu tilu perkara eta kudu dipegang kurang berarti kurang kudu aya nu kudu ditinggal ninggalkeun naon ninggalkeun ngobrol teu parugu ganti ku Al-Qur'an ninggalkeun ganti ku dikir ninggalkeun lalaguan ganti ku dikir ya mari kana nyanyi kuat ka aya perlombaan joget segala dikeun ka juara ka hiji juara kadua mana juara ka hiji dikir mana juara kahiji sholawat atuh kumaha eta kakitu nya juara akhirat namana ieu masih kita kitu nya mudah-mudahan naon anu didugikeun aya manfaatna hadanallahu ya kum ajmain wallahu muwaffiqun thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.